banget. Lamun orang bener cinta ka Kanjeng Nabi, yakin banget, maka sungguh beruntunglah kita, karena Allah telah memberikan anugerah, nikmat, karunia yang sangat besar. Ditanamkan dalam hati kita cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Man tajalla fi qalbihi hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yakhub abada, la fi dini wala fi dunya wala fi ukhra. Arti itu. Tadi gut-gutan sih. Oh tunggu. Katakan tadi di selawatan lagi supaya seger. Masih kena tunggu kawan wae. Bo. Barang siapa? Ayo barang hutan. Saha-saha jalmi anu dina manahna, dina hatena tertanam rasa cinta, rasa rindu ka Kanjeng Nabi Muhammad, lam yakhub abada, moal rugi selamanya, lapit ini walapit dunia walapi ukhra. Urusan agama, urusan akhirat, urusan dunia akan mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Ngan. Alhamdulillah. Ayanganan gitu. Urang aku cinta ka Kanjeng Nabi moal menang syafaat. Urang aku cinta ka Kanjeng Nabi moal bersama Rasul di surga. Lamun urang hayang menang syafaat, cintana hayang diterima, hayang bersama Rasulullah di surga, maka buktikan cintana ka Kanjeng Nabi, buktikan cintana ka Allah, buktikan cintaku sayangku. Kok mana bukti cinta ka Kanjeng Nabi? Duka hiji al-muhafadzah ala salat, ngajaga, memelihara, ulah tinggalkan salat 5 waktu. Idza aradta an ta'rifa haqiqata mutaba'atika wa mahabbatika lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, pandur fi salatik. Saya putar galak amat sih. Lamun urang hoyong terang, cinta urang diterima apa henteu, cinta urang akan mendapatkan syafaat apa henteu, pandur fi salatik. Ibu tingali salatna. Sanajan murudan unggal tahun, sanajan murudan nepi ka bulan hapit, lamun teu salat mah ceulah. Ayo balik dua. Balikan deui. Ibu balik bagian tungtungna we nya. Ceulah, budak. Coba jajal. Ceulah. Nurut we na ieu. Aku salah kita mah mulai tidak. Sanajan orang muludan unggal tahun, rajaban unggal tahun, lamun tara salat mah celah. Silahkan ulah ka dieu tuh. Mantak kirobula takabur sing to'at karobul gopur sing ingat bakal dikubur, laksanakeun sholat bantuan. Ambil ulat tuh bantuan tungtungna doang. Tinggali mimitina lamun ur tateangan sholat ke tungtungna malah naon. Bantak kirokula takabur sing to'at karobul gopur sing ingat bakal dikubur, laksanakeun sholat duhur. Tak nunulutan di harudang pan. Hiruk teh kudu sing sabar. Nah, angkatkeun ar tah. Kudu. Mantak hiruk kudu sing sabar, ulah sok loba aral laku lambat kade sasar, laksanakeun salat asar. Pinter lah. Tapi kuih nama poho rasana geuning-geuning. Hiruk teh ulah sok kelip darayam eta mah kalip datang waktu ulah pelit kudu daek.
urang teh jadi manusia ibu dicipta kuno maha kawasa kudu boga rasa rumasa laksana sholat isya tinggal sholat nama subuh berarti tungtungna aduh berat mikir tebak antosan mantak keruk kudu sing puguh cekal agama sing kukuh ibadah sing sungguh-sungguh laksanakan sholat subuh insya Allah. Ibu Pribados badai ngandongeng halo Yos? Yes. Mau cerita boleh? Boleh. Tapi ceritanya dina kitab Irsyadul Ibad. Kapungkur aya kiai bu. Eta kiai teh boga adi awewe. Ya, aya naon? Aya naon? Aya awewe, aya kiai. Fokus bro, fokus bro. Oh. Tatap mata saya. Dulu ada seorang kiai punya adik awewe apa perempuan? Kan sayang seribu sayang ibu adiknya itu meninggal dunia maut innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian eta rayina teh adina dilebetkeun ka sereng kedong ku eta kiai. Pas pelbang ngalebetkeun ka liang lahat teu karasaeun dompet mah murah eta kiai. Kiai segala mah dompet atuh. Di arup kuburanana pulang ke rumah jam 12 peting eta kiai kodok-kodok dompet ya Allah di mana dompet ini? Mangkaning loba nomor para renting, nomor habaib, nomor kiai, nomor rangda-rangda aya ka di dieu. Ya Allah di mana dompetnya? Akhirna ingetan eta kiai rasaan mata di murag di jero kuburanana keur ngalebetkeun jenazah adina di liang lahat. Malam-malam ibu wengi jam 12 di teang ka kuburanana digali eta kuburanana ngan menang sameter teh jadi ngagalina sabab ningali adina keur dibeulem dituruk ku malaikat di jero kuburanana. Na'udzubillahi min dzalik. Na'udzubillahi min dzalik. Siang-siang maut wengi geus dibeulem ku malaikat di jero kuburanana. Teu naon dah. Teu napan heuh. Nompa. Mau tahu? Mau tahu aja, mau tahu banget. Ulawaka siap? Apa nih ngadungnya 2 jam ya? Mau kanjur? Nanti Pribados melihara sekedapnya. Uwi eta kiai ibu ngandain kabumi ibu na orang tuanya. Nanyakeun ya ummi mahalatu uhti fid dunya arsi neng naon pagaweana keur hirup di alam dunia. Tadi abdi ngagali kuburanana arek nyandak dompet jadi sebab ningali si neng keur dibeulem dituruk ku malaikat di jero kuburanana. Bukan kenal nak bilang ayah hihihnya. Halo, gimana? Ibu, bu, eta umina nguping anakna dibeuleum ciri. Apa yang ibunya sampaikan? Ya bunayya, kanat tatahawanu bis salatil mafruḍah wa tu'akhiruha an waqtiha. Si neng mah keur hirupna gawena ngagampangkeun wae salat. Ngengke wae salat, tara daek ngalaksanakeun salat. Lamun waktu salat teh manehna mah di kamar pacebokan bae. Ibu terang pacebokan. Manehna mah unggal kue teh pacebok-cebok bae jeung kabogoh. Lamun titah salat teh malah nyanyi ngalelewe. Subuh SMS-an zuhur keur
Facebookan asal video-videoan mager ke chattingan bisa HP apa yang bisa anak muda zaman sekarang beda dengan ibu-ibu waktu anak-anak dulu. Ibu-ibu mah aralik pantas arek maghrib teh nyandak mukena, nyandak sajadah, nyandak tasbih, nyandak Quran, arangkat kamu sholat ngarar haji, betul? Tapi survei membuktikan anak muda zaman sekarang 99,99% jawab sing jujur. Naon sesuka balang dicekot? Naon anu cekel sapa we? Naon? Menang pangerikeun saha? Jadi anu salah anakna apa mana? Mana? Banyak syukur hari ngagung. Bok. Budak-budak ayeuna mah kumaha rek teh kadang-kadang dicontohan ku kolotna betul. Kita nini geus boga incu opat ge HP-na Android. Gaduh Facebook, websitena www.pariot.com. Eta mengetik www.pariot.com gini keluar kabeh. Ibu-ibu gaul zaman now pekerjaannya setiap hari surfa selfie. Wah, betul? Aya di dia ibu-ibu nu surfa selfie wae. Aya. Mana jelema? Eta pangarepna. Rek mangkat ka pangaosan muhaji di lawang pantok. OTW mau ke pengajian. Mudah-mudahan berkah selamat. Bonang 5 lengkah eureun deui. Tapi tadi ada mah kabledi deng-deng. OTW baru 5 lengkah. Perjalanan masih jauh, mudah-mudahan berkah selamat. Kaliwatan, kebun-kebunan, harapan mula dijupuk. Dipoto jeung jupuk ngadapan. Cewek lah di taman dulu nih, dipoto sama jupuk. Ibu, eta mah nyampe ke majelis taklim pengajian geus bubar. Kalau bahan sel, ibu-ibu zaman now. Ayeuna mah Pak Kiai Masya Allah yang paling parah suaminya lagi sakit. Diimpus. Ngap-ngapan celana wae. Boga pamajikan ganjen. Ditinggal. Celanapan. Dikirim status Facebook, OTW suamiku lagi sakit nih. Mudah-mudahan berkah sama. Ya Allah ya kali. Bu, punya teman 5.000 pada ngelek-lek. Besok suaminya mati dilek-lekan wae. Bu. Selamatkan putra-putri urang. Wartoskeun lamun hirup hayang bahagia, lamun hirup hayang senang, digampangkeun rezeki, selamat dunia akhirat. Jangan pernah meninggalkan salat 5 waktu. Siap, Bu? Siap. Oke, anjing kanu PR-nya wartoskeun ka anak minantu cariosan dieu cek mubalik ieu. Ikuti cara ngomong ayo. Tuh. Tuh. Bukan minantu. Lamun hayang hirup berkah selamat dunia akhirat ulah ninggalkeun salat. Coba bareng 1, 2, 3. Ari tuh nama bener dah. Orang yang memperbaiki sholatnya, mereka sedang memperbaiki hidupnya. Ibu, dokter tidak berjanji ketika minum obat akan sembuh, betul? Guru tidak berjanji ketika belajar akan pintar, betul? Tapi
Allah berjanji barang siapa yang memperbaiki salatnya, Allah akan memperbaiki hidupnya. Amin. Tetapi ulama ahli fikih memberikan keringanan aya orang-orang tertentu lamun teu salat teu dosa. Alhamdulillah. Manehna lamun teu salat teh moal asup neraka. Alhamdulillah. Nah, menerima teu salat ge moal dosa moal ka neraka. Hiji budak can balik, tilu awe nu keur head, kaduana awe nu keur head, katiluna jelema katiluna jelema edan pangelong katiluna jelema edan ada gelo-gelo atau kompaknya dia ya. Hiji budak can balik nu kaduana awewe nu keur head, katiluna jelema elong. Hujan geuning hujan teu salat pan hujan macan balik karek ngawipi makan ngawipi mah geuning mah teu salat mah keur head arek laju sinetron langsung hujan geuning bapa maneh di Jumatan nyaho kergelo kajeng kergelo berarti anu tara salat tara Jumatan eta jelema gelo eta jelema lamun ibu-ibu boga salat kita salat berarti terpenting sare jeung jelema gelo aing ngancang harta mirawain bapak-bapak lamun boga pamajikan teu salat berarti terpenting ngeupan jelema gelo lamun salatina jeung pamajikan antara salat gelo kabeh gelo kabeh jadi ayat jelema gelo terpakual-kual mungkin boga anak-anak ge tara salat anak-anak ge tos eta mah bu rumahna ganti ulah keluarga miskin wah edan bu masya Allah jangan pernah meninggalkan salat 5 waktu. Tarikus salat mal'unun fil zabur wa taurat wal injil wal furqan. Ngerti emang pengurutan? Orang-orang yang berani meninggalkan salat ibu dilaknat oleh Allah dalam kitab Zabur, Taurat, Injil dan Al-Qur'an. Semua kitab samawi melaknat orang-orang yang tidak melaksanakan salat. Na'udzubillahi min Na'udzubillahi min Nah, 15 menit ya. Perhatikan teh. Yang kedua ibu, lamun orang ngaku cinta ke Rasulullah, maka buktikan dengan cara memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi Muhammad. Bu, man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi, barang siapa yang dawam mencintai Rasulullah, merindukan Rasulullah, maka lisannya tidak akan pernah berhenti membaca sholawat. Tadi disampaikan ayatnya, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ternyata ibu, Allah menurunkan ayat perintah salawat. Bukan berarti Rasul butuh salawat, bukan berarti Rasul rugi kalau kita tidak baca salawat. Justru Allah menurunkan ayat salawat sebagai bekal untuk kita menggapai hidup bahagia senang dunia akhirat. Alhamdulillah. Ada 2 jaminan bagi orang-orang yang suka mendawamkan salawat. Man dawama ala salat kubiya hammuhu wa gufiru dhanbuhu. Barang siapa yang dawam membaca salawat akan mendapatkan 2 keuntungan.
Luka hiji dosa-dosana diampuni oleh Allah Subhanahu. Ibu jawab yang jujur, jawab yang kompak. Ilu halaladir gaduh dosa henteu. Gaduh dosa henteu. Dosa naon? Rupa-rupa. Emang aya dosa rupa-rupa? Nah kitab naon dosa rupa-rupa? Perasaan teh dosa mabok, dosa jinah, dosa menonton batur, dosa kakolot, dosa rupa-rupa. Ibu-ibu sok ngabohong tara. Oh eta rupa-rupa teh mah. Ibu-ibu sok ngomongkeun batur tara. Oh iya jelemana ya. Ibu-ibu sok ngelawan kasalaki tara. Ibu-ibu sok ngomongkeun mitoha tara. Ibu-ibu sok ngomongkeun ustad tara. Tereh kiamat. Hoyong dihampura dosana. Hoyong dihampura dosana. Memperbanyak sok. Insya. Bahkan ibu, ini kehebatan sholawat luar biasa. Kalau diceritakan nggak sampai subuh nggak keluar habis. Ida asobaka hamun. Perhatikan ini penting nih. Ida asobaka hamun. Diturutan. Kedap heula. Ida asobaka. Hamun. Au. Gumun. Fal yuksir. Minas solati. Ala nabi. Coba 1, 2, 3. Ujuk-ujuk hamun wae. Ibu lamun urang hirup keur pararus. Hate gal. Pikiran ruh. Seueurkeun ngaos sholawat. Kenapa? Di annal ham wal gham yastahyani min nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Apusing karieut jengkel kakesel leungit kabur isineut lamun kadatangan cahaya Kanjeng Nabi Muhammad. Osok para rusing tara. Sallallahu Rasulullah masuk ke dalam hati kita, betul? Osok kara Rasulullah. Jawaban dilalaunan. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.